Anjeun mah kurang jauh ngojaina, jadi we hirup teh asa nu pangsangsarana. Lamun keur dibere ka nyeri jeung kapeurih, tong ningali nu keur genah jeung bungah atuh, jadi we rudet kana mastakana. Mun hayang aya rasa syukur dina hate tuh tingali batur nu dibere ujian leuwih ti urang, bakal genah coba karasa kana hatena. Cek nu boga mobil teh, alhamdulillah Gusti abdi mah gaduh mobil ge, masing butut-butut ge tatangga mah kur boga motor. Cek nu boga motor, alhamdulillah Gusti abdi mah gaduh motor butut ge tatangga abdi mah kur boga sapeda. Cek nu boga sapeda, alhamdulillah Gusti abdi mah dibare sapeda oge, tatangga abdi mah leumpang ka mana-mana ge. Cek nu leumpang, alhamdulillah Gusti abdi mah masih keneh mampu tanaga jang leumpang, tatanggi abdi mah teu gaduh suku. Cek nu teu boga suku, alhamdulillah Gusti abdi mah teu gaduh sampean oge, tatanggi abdi mah kamari pupus. Alhamdulillah abdi mah Gusti dipasihan umur keneh ge, alhamdulillah.